ذرية مختلف أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أو كما قال تعالى في آية أخرى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب وقال تعالى في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلى الله أيها الناس إنه قد أزركم شهر عزيز مبارك شهر فيه ليلة القدر وهي خير من ألف شهر شهر فرض الله صيامه وشهر وجعل الجمال للتطوع فمن تطوع بخصلة من الخير كان كما أدى فريضة في المسجد ومن أدى فريضة فيه كان كما أدى سبيل فريضة في المسجد وهو شهر الصبي والصبي صلاة وجهه الحديث أو كما قال صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحو على ذلك من الشيء. Puja puji dan syukur kita aturkan kepada Allah Azza wa Jalla. Siang hari ini Allah takdirkan kita bisa bertemu kembali dalam kajian yang kedua bersama saya. Selawat dan salam semoga melimpahkan seluruh pada saudara kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi dan Rasul yang diutus ke tengah-tengah kita, membawa satu risalah yang menjadi kebutuhan kita sebagai umat manusia hamba Allah, yaitu syariat Islam. Akhirnya syariat Islam kepada kita ini merupakan suatu kebanggaan bagi kita karena memang sesuai dengan fitrah kita umat manusia. Yang saya hormati dan saya muliakan karena Allah, Pak Ustaz Adam sebagai pembina dari Jemaah Julat dan juga Pak Sati dan hadirin kaum muslimin selamat Allah. Kumaha dalaman Bapak Ibu? Alhamdulillah. Yang kan mudah hampir. Jangan sebenarnya. Beribadah sambutan ia baca ceramah ku bahasa Indonesia, tapi aku bahasa Sunda seperti Bapak Agung Indonesia. Semua orang bahasa Inggris Arabis macam mana? Dia semasa pusat. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia, beberapa hari lagi kita akan memasuki bulan yang sangat agung, bulan yang dilambangkan oleh orang yang beriman. Hari ini kita berada pada tanggal 28 Sya'ban, betul? 28 Sya'ban 1442 Hijriah. Artinya tinggal 2 hari lagi dengan sekarang kita akan memasuki bulan Ramadan berdasarkan hisab. Namun tetap dalam penetapan satu Ramadan dan 1 Syawal kita harus berdasarkan ru'yah. Ini dari apa yang saya pandang. Rasulullah SAW mengatakan dalam sebuah hadis dari Abu Hurairah dan Imam Bukhari Muslim, sumu liru'yati farjiru liru'yati. Saumlah kamu dengan melihat hilal dan berbukalah kamu dengan melihat hilal. Sunnah semacam ini sekarang dikalahkan dengan kemampuan akal kita, akal manusia. Ya, Bapak Ibu, pami enjing dikenal? Enjing ayah sholat duhur tak ya? Iya, salah ya sholat duhur. Wajib tak enjing sholat duhur? Wajib. Tapi yakin orang enjing ayah kan? Tidak kan? Itu kodar dan takdir Allah. Maka tidak bagus dan tidak benar. Maksud saya kurang tepat jika kita mengatakan sesuatu yang belum terjadi sementara Allah dan Rasul sudah menetapkan. Tidak menjadi masalah kalau sekalian silakan kita menetapkan sesuatu berdasarkan kisah. Ya, tetapi untuk ibadah saum itu ada sunnahnya. Menetapkan 1 Ramadan dan 1 Syawal itu hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kembalikan kepada Allah dan Rasulnya. Idza kana amru dinikum fa ilayya wa idza kana amru dunyakum fa antum a'lamu bihi. Jika ada urusan agama itu serahkan kepada Allah Rasulullah. Dan jika ada urusan dengan dunia kalian lebih tahu. Nah, termasuk penetapan 1 Ramadan dan 1 Syawal itu hak Allah dan Rasulnya. Allah sudah menetapkan sumu li ru'yati waqtiru li ru'yati. Saumlah kamu dengan melihat hilal, bukan dengan menghitung hilal. Rasulullah tidak mengatakan hasibu sumu dihisabikum.
waqtilu bihisabikum, tidak mengatakan demikian. Ya. Dan sekarang kita sudah mendengar ada satu ormas Islam yang menetapkan bahwa ormas kami menetapkan 1 Ramadan jatuh pada hari Selasa. Memang salah-salah atau saya? Dacan ya res. Ya, kumaha kami istiqmal 30 dinten wa in kumma alaikum faqbilil iddat asyaban salasina yawman. Lamun mah ternyata anjeun teu ningali hilal da katutupan ku awan atau eta hilal aya di hadapan ufuk faqbilil iddat asyaban salasina yawman, maka genapkan bulan Sa'ban itu hitunganna 30 dinten. Karena kafing seberapa? Kafing 28 Hiji 28 Senin. Berarti pami ternyata Senin teka tinggal Hiji Senin menjelang maghrib kurang tinggal hilal. Alhamdulillah jadi dia magaduh gunung. Tinggal naik ke gunung seserengan kayak kajian-kajian di luhur ku pada asar. Hiji pada asar gaji tinggal ke arah matahari terbenam. Begitu matahari terbenam, proses tinggalkan sedang. Begitu paham poe ngelalap, gitu Bapak Ibu, matahari ngelalap, tak katinggal caanda eta ninggalkeun kana bentuk bulan anu pang ipis-ipisna. Bentuk bulan anu pang ipis-ipisna eta disebut yang Rasulullah SAW menangkan subuh li ru'yati waqtiru li ru'yati. Saum arajen ku cara ningali hilal, jam berbuka arajen ku ningali hilal. Dah, hilalnya sebelas kia. Lantas tinggal bulan sageut kia. Dan nalika panon poe tilolok, nalika panon poe ngelolok dia, terus ke hadap kan cahaya nama ayat ini. Ayat bentuk bulan sama model dia, ia disebut hilal. Lamun kurang ningali bulan model dia, maka tantos eta tos tetep tanggal hiji. Nah, jantan insya Allah, hiji jam 5-an itu terus mencerong kira. Kalau ufuk timur, kalau ufuk barat. Lamun kayak misalnya orang naik ke gunung, ketika mungkin maka subuhna tentu saja nanti dia terbagi beda, terus dapat tanggal hiji iya sebagaimana sunnah. Subuh liru'yati, waktu liru'yati. Saum anjenku ningali hilal, jam berbuka ku ningali hilal. Tetapkan hartosna 1 Ramadan dan 1 Syawal ku cara ningali hilal. Fa'in kumma alaikum lamun katutup ku awan atau ternyata ia hilal ayat di hadapan ufuk, faqbilil iddat asyaban salasina yauman, maka tetapkan bulan Syaban 30 hari. Berarti lamun mah enjing teka tinggal berarti Salasa dan Saum. Opo engke sama. Gampang tuh Bapak Ibu. Sesuai sareng Quran Sunnah. Ayeuna terus disebutkeun, ari kitu mah 10 tahun kampung keur biasa da betul bulan di tahun 2021 saumnya ditanya kan biasa. Hari kita melihat Hawaii belas, tapi nah Allah merintahkan sama Rasul. Maka Allah telah mengingatkan ke umat saya. Alhamdulillah masyaallah rajim sallallahu alaihi wasallam kaji ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Rasul. Hei jalma-jalma ma'rimat, oma arajeun ulah di heulaan Allah jeung di heulaan Rasul. Sudah yakin urang bisa dihakilu kene, jumeneng kene terus Bapak Ibu. Begitulah mulihkeun kana urusan Quran sareng sunnah. Punten itu baru sunnah banget. Mohon pribados dipayun memang diri dan kumaha umumna kita. Tapi saat proses tinggal Quran sareng sunnah, maka keputusan Quran dari matbah teh Arab. Mau belajar Quran Arab. Biasanya Quran abdi sejamaah nguping antos berita di Saudi Arabia. Belasan bahkan pembaca di Bali ini Saudi Arabia belasan tahun termasuk kembali. Alhamdulillah
di Mekah, di Palestina, di Suriah 400 ketika Bilal, maka saya bulan bin bulan mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, saya melihat hilal. Maka disampaikan kepada pemimpin umat Islam dunia, maka disampaikan ke seluruh dunia. Besok kita sama. Tanggal sekian. Maka sami sauna wah beda. Ayeuna beda ormas najan parendeng. Parendeng bumi lah, tapi beda ormas. Hiji Muhammadiyah, hiji NU misalnya. Sauna benten padahal parendeng. Kemana Bapak Ibu? Sedih kan? Umat Islam hiji, tapi dina hiji Syawal jeung hiji Ramadan benten, lebaranna benten. Sedih itu Bapak Ibu? Sedih. Kantos tinggal seumur-umur orang Kristen nakalana benten. Kantos itu benten nakalana itu sedunia. Kantos benten. Lalu umat Islam benten hiji Ramadan jeung hiji Syawal. Ayo PR besar kamu bulan umat. Nah, betul dia tapi demi ceramah langsung jelaskan kepada baik Bapak Ibu Masya Allah. Ibadah biasa gitu. Sekarang kami Senin malam Selasa kuliah juga Sontenas dan Sonten. Biasanya abdi bergadang di Katabu 2 Win atau satu telepon di seluruh dunia Timur Tengah. Kami katinga ayat kesaksian di Palestina, di Mekah, di Madinah, di mana-mana terus katinga. Maka kita tantos kurang injinya sahur. Kurang rampung di payun di Batak Mekah dan tenang 4 jam. Pangpayuna lebar dalam poe urang. Pangpayuna kasih anak ke poe urang Indonesia. 4 jam kemudian sampai Saudi Arabia. Jantan mobil tertebih 4 jam. Itu Bapak Ibu. Jantan urang kantosan misalnya. Kata Nabi Ibu Bapak Ibu gaduh TV, dina TV eta biasa lain ke Mekah kan enak ayat gitu ya. Nabi YouTube kata Nabi TV lain streaming kan gitu. Setewe Madinah Mekah. Pagi di itu tos tarawih eta tantos berarti tos lebat 1 Ramadan. Kita biasa kauningan jam 11 jam 12 bengi. Dan enjing dinten Senin kencok ka TV. Live Mekah sareng Madinah. Pagi tos tarawih berarti Selasa hiji Ramadan. Mohon Ibu punten dia pendapat ibadah. Kalau Bapak Ibu berpegang, tapi sama Nabi ibadah apa? Gaduh dari ibadah benter panggang, berarti gaduh dari Quran sunnah sanes dari lu. Naon ari dari lu, beak dari dulu. Bapak Ibu yang berwakala, pun tadi jangan ngebahas itu, pun biasa Bapak Ibu. Biasa kan apa? 22 Mei 2012 antara jam 5.45 dari jam gelap dari dulu Bapak Ibu tinggal. Saya prosesi melihat hilal. Perhatikan pensel ke arah dia Bapak Ibu. Tinggal dia panon kue lucu balik tilok. Dah, ketinggal ada? Ketinggal. Tanya Nabi hilal. Maka urang amalkan bina hadis Rasulullah SAW. Sumuli ru'yati, waktilu ru'yati. Saum anjen kuningali hilal, jeng berbuka anjen kuningali hilal. Wa in kumma alaikum, jeng lamun katutup pinggan aranjen nahan buku katutup ku awan antara dia posisinya di hadap dia, maka mau katingali dia tanya, dia dihadap, maka pakil kita tasyabat salah senayoma. Sampurnakan bilangan sahabat 30 dan ketika jelas saya punya tak iya di sebelah kita. Oke, kami tepang salam untuk kembali sekarang ini. Baik, Bapak Ibu Allah. Selanjutnya pribados kurang membahas pegawai Ramadan Bapak Ibu. Bapak Ibu Bapak Subhanahu wa taala, kalimat Ramadan di Al-Qur'an ayat di Al-Qur'an surat Al-Baqarah 185. Di ayat Allah Azza wa Jalla berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Qur'an." Poe di mana aranjeun wajib melaksanakan ibadah saum anu ditentukeun nyaeta bulan Ramadan. Unzila alladzi unzila fihi Qur'an nyaeta bulan di mana Allah menurunkan Al-Qur'an. Hudan linnas sebagai petunjuk bagi manusia. Wabayinati dan sebagai penjelas tidak mudah tidak ada petunjuk bukan jeung pembeda antara hak jeung batil. Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa taala, pribados
ningal dina kita tafsir Hayatul Ahkam Rawaibul Bayan karya Profesor Ali Asobuni Allahu yarham 2 kilo sasasi kamokar kami terlepas ayat wartos ajaran ngantungkan di Saudi Arabia. Ajaran kelahiran Syam kami terlepas pak mengajaran ngantungkan di Saudi Arabia sabab beramingan kamokar atau sasasi kamokar. Di nayata kitab anjana nukilkan pendapat di Syekh Az-Zamakhsyari terkait sarang nabi-nabi bulan. Di nayata kitab diingatkan lama husifat asma syuhur bilogotil qadimah. Tatkala ditetapkan nami-nami bulan ku bahasa terdahulu husifat bil asmanati kita, maka eta bulan pasti nami ku hal-hal anu dominan dina eta kondisi dina eta bulan. Aya hiji bulan anu di mana berburu diharamkeun, maksana dilarang. Bahkan bercerai dilarang. Ari nikah deui make ring ya, nikah deui. Ari nikah make ring, man bercerai mah bulan seolah-olah terkesan halal. Seueur perkara-perkara anu dicegah, anu dilarang, maka jadikan mereka bulan muharram haram. Seueur anu dilarang. Aya hiji bulan anu mana para pedagang biasa pedagang Arab angkat ka Syam di musim panas, ka Yaman di musim dingin. Dina eta bulan mah cicing teu ka mana-mana. Di bumi we sabulan. Cicing duduk tidak ke mana-mana, duduk bahasa Arabnya kalau ada yang duduk Qodah, maka disebut kata bulan Zulqa'dah, bulan cicing duduk-dudukan teka mana-mana. Nah bercicing teka mana-mana, kusabab bulan Mayuna ayat ibadah agung pikeun umat Islam seluruh dunia, ibadah haji. Maka bulan di mana ayat perintah ibadah haji, kewajiban ibadah haji disebut bulan Zulhijjah. Balimadah hada syahru sumiyar Ramadan. Terusna ia bulan disebut bulan Ramadan. Bahwa pokoknya ada syahru bi ayyamil har, maka ia bulan bertepatan poena jeung hari-hari anu panas membakar. Kalau saya ada panas ya. Nah, panas membakar di bahasa Arab disebut Ramadan. Ramadan teh hartosna panas membakar, heal Ramadan. Dijadarkan isim sifat tina fi'il madi Ramadan ditambah alif nun jadar Ramadan. Jadar hartos Ramadan dina segi bahasa poe-poe anu panas, wanci anu panas ngahayal teh Ramadan. Dapat kalau segitu panas Bapak Ibu ibadah Allah. Paminingal perputaran bumi kapanan poe ka mana yang disebut anu laras Bapak Ibu. Matahari sebagai pusat tata surya urang atau napi bumi anu janten pusat tata surya? Yakin? Berarti matahari dikulilingan ku bumi muter kulilingan panon poe. Yakin Bu? Terus ningal? Baik. Nah, pami bumi kulilingan panon poe numutkeun teori heliosentris. Berarti muter punya. Muter nanti membentuk orbitnya teu buleut siga artos, siga koin gitu. Tapi buleutna buleut tau oval. Jantan aya jarak di mana panon poe jeung bumi cakep, aya jarak di mana panon poe sareng bumi tebing. Terus nalika bulan Ramadan sumping, poe nanti pacakeun antawis bumi sareng panon poe. Panas mana? Kalau panas teh panas, pamikir tiis men tetapi mah panas dah. Setiap Ramadan tiba bumi posisina caket sareng panon poe. Bahwa faqaha tasyahru bi ayyamil har, maka bertepatan eta bulan jeung poe-poe panas, maka disebut Ramadan. Itu dari segi bahasa. Terus dari segi istilah, di mana ada syahrul sumya Ramadan? Nah, bulan dia dinamakan Ramadan. Inna masumya ada syahrul Ramadan di anha yurmadul dzulum ay yuhribuha bil a'malis shalihah. Bulan ini dinamakan bulan Ramadan karena hanya di bulan inilah terjadinya pembakaran dosa-dosa kita dengan amal soleh. Hanya di bulan Ramadan dosa kita dibakar habis dengan amal soleh. Makin banyak amal soleh kita lakukan, makin banyak dosa terbakar habis. Tuh, kurang obat misalkan kali melakukan dia bang, dia
penuh dia catatan dosa ini. Alhamdulillah, akhir Ramadan kena dibersihkan dosa-dosa dalam Ramadan. Datang Ramadan kamu dihati Allah, kayaknya Allah keluar. Seolah-olah Allah berfirman, ya umat habibi Muhammadin, hai umat kekasih kami Muhammad, hadza syahrul Ramadan, dia bulan Ramadan tiga aranjen. U'tiya iyakum, aku berikan bulan Ramadan ini pada kalian, litukaffiru ankum dzunubakum, agar kalian bersihkan diri kalian dari dosa-dosa. Seolah-olah Allah harus itu berfirman kita orang saja. Maka jalmi anu paham keutamaan Ramadan pasti pindah ke surtingan Ramadan, rindu ke surtingan Ramadan. Sehingga dalam status gambar hilal, ayat 4, ayat korma, ditulisan Ramadan yang dirindukan. Setelah azan Ramadan, statusnya saya segitu, si fulan yang dirindukan. Terus bu, harus kayak ibu. Memang itu statusnya gitu. Bapak Ibu dari Allah Subhanahu Wa Taala, ibadah sebenarnya saya jawabin untuk gaduh dosa. Doa. Tentu saya nabi saya nabi gaduh dosa. Jadi, hari Rasulullah gaduh dosa. Rasulullah gaduh dosa. Itu. Yakin? Ayat hadis Rasulullah ya. Rasulullah SAW mengingatkan dia, ya ibn Adam, law lam taslubu la dhahaba Allah bikum. Ya anak cucu Adam, kamu mah aranjeun hirup teu boga dosa, la dhahaba Allah bikum, pasti Allah ngabinasakeun aranjeun kabeh. Lamun anjeun teu boga dosa, dilangitkeun anjeun di alam dunia. Thumma ya'ti bi khalqin jadid, terus Allah nyiptakeun makhluk baru, fayaslumun, terus manehna ngalakukeun dosa, wayastaghfirullah, wayatubuna Allah. Lalu mereka bertobat kepada Allah. Tah, eta jalma nu sampurna. Jalmi nu sampurna ternyata sanes jalmi nu tergandung dosa. Tapi jalmi nu sampurna, jalmi nu ngalakukeun dosa, hiji sadar dia telah melakukan dosa. Yasmur bidambi, sadar manehna geus ngalakukeun dosa. Wayandamuna bidambi, lalu dia menyesal telah berbuat dosa. Anu katilu istighfar ke Allah, ya Allah, minta pengampunan ke Allah bila dosa-dosa tidak mungkin. Anu kaopat janji mau mengulangi dosa, anu kalima hizah ninggalkeun dosa. Tah kita ciri janji dosa. Jadi kumaha? Aya janji terganggu dosa. Rasulullah terganggu dosa. Kamu? Yakin? Pribados ningal Rasulullah terganggu dosa. Tapi kantos melakukan kesalahan. Ada Rasulullah jamin biasa beres. Qul inna ma'ana basyarun mithlukum, ceritakan dia parajen yang kau latih. Parajen mengapa yang kau latih jamin biasa. Jadi Rasulullah memang gaduh salah. Eta di payungan Allah dan di mata orang mah sanes salah, sanes dosa beres. Naon itu usah dipakai jadi sebat salah. Iya. Dan waktu Rasulullah dakwah ka para pembesar kafir Quraisy. Semangat bisa Rasulullah bikin ngagorok paranena asup Islam. Musabab kabayan numutkeun urang memang kayak gitu. Lamun aya pimpinanna lamun Islam pasti pengikutna tuturkeun kan itu nya. Nah Rasulullah hari itu menjadi dakwah semangat luar biasa. Harisun ayyadu kubarul Quraisy ayyadul Islam. Bersemangat Rasulullah menyeru para kafir, para pembesar Quraisy masuk Islam. Kedakwah ngobrol kieu tiba-tiba datang Abdullah bin Umi Maktum, sahabat Rasulullah anu buta bari jeung cormang camping pakaian. Ya Rasulullah, sami tuli anna wa unzila hadhihi surah. Laqad ragibtu an asma' minka bayanaha ya Rasulullah. Bayyin li ya Rasulullah. Ya Rasulullah, aku mendengar kali Allah mengatakan menurunkan surat ini, kata para sahabat. Aku ingin sekali mendengar dari Anda. Rasulullah tersibuk dakwah. Datang Abu bin Maktum, nyagas gitu. Maka Rasulullah ingat ke Abdullah bin Abi Maktum. Si kira ini adalah tersibuk dakwah. Jadi ngali, pokoknya ada ngali bagaimana. Berbuka masa Rasulullah dan berpaling. Si kira ini, tak gitu bu. Maka belum sahih surat apa? Bahasa. Oh luar biasa. Bukan lucu. Alhamdulillah.
Apa 30 juz apa juz 20? Ibu saya ditanya macam sebelah juz. One juz? Wah, B5 apa saya ditanya. Anjing juz apa itu? Langsung teguran di Allah ke Rasulullah SAW. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Dia bermuka asam dan berpaling ketika datang seorang laki-laki buta dan compang-camping. Apakah Muhammad tidak tahu kalau laki-laki itu lebih suci daripada orang yang dihadapinya? Kerjaan itu, kerdakwah itu ditegur ke Allah. Dek karena mana Rasulullah SAW. Sekedar tuan-tuan, sekedar pak, sekedar. Dirangkul tahu lebih mampu. Nangis Rasulullah minta ampunan. Nyukan aku tegak. Kalau lebih mampu. Maafkan aku sahabat, maafkan aku. Tak enak. Kalau dipayungan Allah sia salah, tapi dasarnya dosa ya namanya. Tak masalah manusiawi. Terus bu, Rasulullah mengingatkan nalika orang hidup di dunia dilahirkan ke Allah bersih mana orang. Salami orang masih tak akan akhir balik bersih hati orang. Nah, nalika palatus mukalaf dirinya ditartoskan kondisi mana orang, kondisi hati orang. Lamun mahuran melakukan dosa maka ia hidup di hati orang. Rasulullah SAW mengingatkan, "Lau yabna Adam, ya idza istalaba al-'abdu kutiba fi qalbihi nuqtatan sauda." Namun ayah hiji hamba melaksanakan dosa hidup dah hati orang. Kueta dosa. Melakukan dari dosa hidup makin sering dosa dilakukan makin hidup dah hati orang. Kumaha bersihna dosa orang tina hati orang tina noda dosa. Ku ibadah ke Allah, ku jalan taat ke Allah. Nalika orang istighfar, astagfirullahaladzim, hilang tahu. Noda hitam mamaya dina kata orang. Istighfarlah ke Allah dina dosa-dosa orang jadi ibarat cai model kieu aya susu. Terus dicida ku cai herang lami-lami, caina herang atau naku wadah stop susu. Tapi itu panah ulang. Nalika ante orang pinung ku dosa, terus disiram istighfar lami-lami bersih. Alhamdulillah. Jadi seluruhkan istighfar. Kedua, beribadah ke Allah, sholat. Alhamdulillah orang Allah ciptakan dalam keadaan Islam, fitrah orang Islam hadir ku perangkat 5 rukun sebagai pengukur dosa. Contohnya sholat. Bu, sholatnya biasa menghapuskan dosa orang. Jadi hanya waktu Rasulullah naras kepada sahabat, "Kaifa ra'yukum idza kana bi babi ahadikum nahrun yaktasir fi khamsa marat fi kulli yawmin wa lailatin hal yabqa min darni syai'un?" Cik kumaha numutkeun aranjeun namun aya di hareupeun di masalah saya di antara aranjeun aya sungai aya walukat bersih caina. Sar mandi maghrib mandi cikene maghrib mandi bisa geus mandi deui jago lamun teu asup angin. Kata yang jamin ibaratna 5 kali sahinten sawengi. Nah aya daging tersisa tidak ada ya Rasulullah. Aya min darnihi syai'un. Oh bersih ya Rasulullah. Kincong moal aya dakian. Maka dari masalah shalawatul khams, begitulah perumpamaan salat 5 waktu. Yang Allahu bihinna al-khataya. Allah menghapuskan dosa orang ku salat 5 waktu. Alhamdulillah. Jadi salat kebutuhan orang bu. Butuh orang ku salat ku sabab orang loba dosa. Kebayang lamun urang ku salat hidup urang ku dosa. Terus tingali preman anu can siu. Antara sholat kan hidupnya ulangannya. Jangan sholat gak butuh orang butuh sesuatu anu biasa menghapuskan hati orang, membersihkan mana orang kena dosa. Tak Allah pasti hajar. Jalannya anu bahagia pasti butuh sholat. Mual malas lalu melaksanakan sholat. Sehingga lalu ayah jamak malas melaksanakan sholat tak cari arti mana. Mengerti nggak jamin utara sholat? Hidup ulangan. Terus najan kulit tak bodas tapi hidup aulana sebab daya anu biasa menghapuskan dosa. Anu kedua ibadah anu biasa menghapuskan dosa urat ibadah Ramadan.
Nah, poe sarupa di amal soleh anu dilakukan di bulan Ramadan eta bakal ngahapuskeun dosa-dosa urang. Jadi pembakar dosa-dosa. Ustaz, nah dosa berkudu diburuk pesina dina mana urang ieu bro. Aya penambang emas. Ari emas di kelariana di mana? Di gunung-gunungnya, di tanah, terus digali gitu tuh. Nalika aya batu, emas masuk aya yang hiji sareng batuan terus cokelan gitu ya. Kumaha cara bisangkeun eta emas tina batu? Dihancurkeun aku direndam ku cai raksa, air keras. Terus dikeum ku air raksa maka dibajur maka melepuh lah. Dibajuran ku cai raksa, melepuh tah si batu teh leres meleleh. Atas hancur ka walungan disaring lagi ayakan. Berijek TikTok selfie dah, jadi TikTok terus maka alih eta batuna anu nyesa emasna, tapi emas anu aya anu bisa tina batu tak can murni, tak can disebut boga mulia, disebut kotor keneh, aya besi nempel, aya timah nempel, aya aluminium nempel terus. Maka langkah berikutnya misahkeun eta emas tina boga anu sanes kumaha carana dibakar. Pembakaran anu sempurna eta bakal menghasilkan emas mulia 24 karat mahal hargana. Terus disabab logam mulia. Saberapa emas sakilo? 1 kilo. Saberapa? 600. Eta 24 karat. Tahu emas mulia eta teh cara dihasilkeun ku dibakar. Lamun pembakaran tidak sempurna, maka emas anu dihasilkan moal 24 karat, tapi emas anu sakarat. Emas anu sakarat. Emas naon Ustaz? Emas Jono, emas Lukijan, emas Paido, eta emas sakarat. Ya, kami pembakaran sempurna maka lahir emas anu mahal. Tak itu pula jalmi dari urang gaduh dosa dibersihkan ku salat urang, dibersihkan ku Ramadan urang. Lamun salat jeung ibadah urang teu ngahapuskeun dosa, Allah pasihan urang panyawa. Maka kami teu damang ulang ngarasula. Ya bersabar, istighfar. Kusabab eta kanya hati Allah pikeun ngapuskeun dosa-dosa urang. Lawan dipasihan panyawa ternyata can oge seet dosana, nya kematianlah yang akan menghapuskan dosa-dosanya. Sehingga Rasulullah tegaskeun ka urang, al-mautu kafaratun lil mu'minin. Kematian adalah kafarat dosa bagi orang-orang beriman. Maka bangga jika orang beriman. Najan maut bersih mau nyanap dosa, dan tos diseutkeun ku ibadahna, ku panyawana sareng ku maot. Maka jauh hese motor deh, nah eta seueur dosa. Atanapi jalmi eta cinta ke dunia. Sebab jalmi makin cinta dunia, makin sieun tepang sareng Allah. Tapi jalmi sabarita makin siap ninggalkeun dunia, makin ikhlas ninggalkeun dia, makin gampang mautna. Terpercaya mangga buktosan. Wanita kabuktosan kirim WA ka Andi. Ustaz, balas pisan Ustaz. Ustaz kami abdi beras tapi ikhlas sekali mau tinggal ke dunia menghadap Allah. Kalau maut abdi beri gampang Ustaz. Perasaan gawe. Bagaimana kata Allah? Lamun ternyata dosa urang kacana ka neraka, kacana ka akhirat maksudna. Ibadah urang teu nyakeun kana dosa, teu damang urang, panyakit urang. Gelikna urang teu ngahabiskeun kana dosa-dosa urang. Maut oge teu ngayakeun kana dosa-dosa urang nya wayahna ngan neraka anu biasa ngapasikeunana. Sehingga model emas ieu emas sempurna ku cara diluruk jalmi ge sami. Eta kusabab naha aya neraka berkudu Bapak Ibu ya aya gambaran. Terusnya dasarnya aya gambaran jalmi anu langgrag di jembatan di tiang sirat langgrag ka neraka. Melayang-layang 76 tahun. Kebayang Bapak Ibu 76 tahun melayang-layang.
Kadul hancur, hangus, gosong dihirupkeun deui ku Allah. Kadul hangus, gosong dihirupkeun deui ku Allah. Eta kajantenan nalika jalmi beuntas di titian sirat iraha urang beuntas di titian sirat dina poe kagenep aya 7 dinten nalika urang nangtungkeun dunia demi ka urang hadap Allah. Aya 7 dinten. Kahiji yaum saah poe hancurna alam semesta anu sebab poe kiamat. Mung alhamdulillah orang beriman mah moal nyaksian di poe kiamat. Ngan jalma nu teu iman, teu gaduh iman eta jalma bakal nyaksikeun kiamat. Saburuk-burukna jalmi eta jalma anu nyaksian kiamat nimpa kamarana. Inna syirrara nasi fil alam alladziina ja'atuhum sa'atu baghtatan. Seburuk-buruknya manusia di muka bumi adalah manusia yang menyaksikan kiamat terjadi. Nalika kiamat kejadian orang beriman mah teu aya apa we. Tos ngarantukeun najan imana ngan saagem biji. Eta nu kahiji. Anu kadua yaumul ba'ats. Poe nalika urang dibangkitkeun di padang mahsyar dina kondisi numutkeun urang maot. Kullu nasi yub'atsu yaumal ba'tsi ka hayati mautih. Tiap jalmi bakal dibangkitkeun nurutkeun ka maut, kondisi maut. Aya nu sujud ka Allah maut ke dibangkitkeun dalam ayat sujud. Dina kondisi sujud. Aya jalmi keur jinah di dalam Ka'bah isop jeung naila. Jinah di Ka'bah Bapak Ibu. Allah dikutuk jadi batu. Dipotong dipisahkeun di Bukit Safa jeung Marwah nalika ibadah haji. Nah, hijikeun manehna ibadah haji jeung orang Arab jahiliyah jeung bakal isop jeung naila. Padahal geus sidik manehna teh diazab ku Allah kusabab jinah di jero Ka'bah ke dibangkitkeun dia berbahas dalam keadaan terjinah. Perkara sanana ke urang dibangkitkeun ku Allah dina kondisi naon? Mudah-mudahan dina kondisi husnul khotimah. Man ahya ala syai' mata alaih. Sing saha anu hirup dina hiji kondisi lolobana dina kondisi eta maka maut dina kondisi eta. Urang rajin ngalaksanakeun ibadah salat duha ataupun salat tahajud maka mautna keur salat duha tapi nuju salat tahajud. Jalmi anu maut nalika nuju perang nuju jihad ke dibangkitkeun dalam kondisi sahih. Kusabab jalmi dibangkitkeun yaumul ba'ats nalika numutkeun kondisi maut. Eta poe nu kadua, poe nu katilu yaumul mahsyar. Poe digiringna sakabeh mas jalmi di padang mahsyar. Luar biasa. Tangke di padang mahsyar anak telaga Muhammad, insyaallah urang sadayana tiasa lebet kana telaga Muhammad. Amin. Amin. Lamun mah urang ngaleueut tina ieu cai sakitu eta sacilu. La yasbu badan, la abadan hatta yadkhul jannah. Moal haus di eta saat nepika lebet kana surga. Moal haus saban. Hartosna dijamin lebet surga lamun tiasa ngaleueut ieu telaga Muhammad. Amin. Mudah-mudahan biasa bahasa orang. Anu kaopat yaumul hisab, poe di mana ditinggalikeun perbuatan urang. Amal perbuatan urang ke bakal aya layar lebar samudaya kieu di padang mahsyar, anu ningalikeun amal ibadah urang. Di luhurna aya tulisan Rahmat Baikuni. Balik nanti usia 16 tahun misalnya diklik angka 16 tah 12 bulan. Diklik bulan Muharram, 30 dinten. Diklik dinten kahiji pret 24 jam. Diklik jam kahiji pret 60 menit tah naon wae dina jam pertama. Dibahas kabayang lagi na Bapak Ibu. Dihisab hiji. Tah ieu disebut yaumul hisab. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Bakal ketingali kehadiran jeung keburukan urang najan selesai. Ini yaumul hisab. Satos kali tinggalikeun kieu sampai di sidang hiji-hiji nah maneh berkalamukeun kieu. Mulut kita terkunci yang bicara tangan kita, rambut kita, telinga kita, kaki kita. Supaya tubuh Allah dalam bahaya. Nah itu bakal kealaman. Saparantosan ditinggal di sidang dipisah ke kehadiran urang sareng kaburukan. Saatosna dipisah ditimbang di poe anu kalima yaumul mizan. Hari penimbangan amal.
amalan anu mizan teu kuasa nimbangna kusapa berat ka cida. Tapi amalan ieu sepele amalkeun. Lawan cida. Subhanallah, rasul ahsanti dia kamu itu. Abi yang gede kepada adalah kepada ibu. Oh HP. Survei ibu. Non? Subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Kalimatani khafifatani ala lisan, habibatani ala rahman, wasakinatani fil mizan. Dua kalimat mudah diucapkan ku lisan, dicintai ku Allah Maha Rahman, berat timbangannya di mizan. Naon eta? Subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Sing saha anu ngucapkeun ieu teh hiji kalimat bakal dipelak dikeun surgana hiji pohon kurma satanpal. Anu batangna tina yakut perhiasan anu pamahaman. Wa ihnuhu minadz dzahab, rantingna tina emas. Kabayang tuh aya tatangkalan rantingna tina emas. Batangna yakut dikerupane kieu beuleuh. Wa tamruhu ahanna minal asali wa abyadu minal labani. Jeung kormana leuwih manis tibatan madu, jeung leuwih bodas tibatan susu. Pernah ningal korma pada itu? Dah campur. Karunya, kayak kumpul balas ditinggal gitu nih. Udah suka dulu lah. Amin. Satu siapa bisa ditimbang di data timbangan, hadir tanam be urang lebat karena hari kagenap poe kagenap yaumul jaza, hari pembalasan amal hade dibalas surga, amal soleh, amal salah dibalas neraka. Saya dan urang bakal ngalintas di dia oke. Setiap kita akan melintas di titian sirat. Wa minhum may yamuru alai kalamsil basar, di antara jami ayat yang melintas dari ibarat sakijuk. Ulan, hadir, ayat di dia, hadir. Dia halaman surga, bukan itu terus ke surga. Dihadapkan dia ayat 7 komplek neraka, ayat komplek neraka. Ayat neraka wer, neraka sangkor, kalian utama said jahit jahanam. Jami anu langgar tina jembatan terus kalau yang lain 76 tahun sampai kecil. Sampai dugi karena dasar darah kabayang 76 tahun layang-layang. Kaduluk tutung hirup deui, kaduluk tutung hirup deui. La yamutu fiha wala. Ieu gambaran jalma anu murad tidak kasus tidak jembatan kan neraka. Ayo sudah tidak warna oranye. Bapak Ibu, ini hanya gambaran saja bagaimana orang yang pernah lihat ini belum? Katus ngalaman? Tahu? Ia mengumpulkan di gambaran hukum kenyataan anak biasa langsung dasar tidak hadir. Seorang manusia memanggil ayahnya, memanggil ibunya, memanggil keluarganya, semua dipanggil. Bahkan amal ibadahnya pun dipanggil. Mana sholat saya? Aku suka sholat di dunia. Mana sholat tidak menyelamatkan saya? Mana haji saya ditolak 76 tahun tak layang-layang. Ternyata ayat menyelamatkan terus teman anak neraka.
Nalika dugi eta neraka kana seuneu neraka dugi kana tuburna tiba-tiba aya hiji tangan nyamber ka eta jemaah. Set diselamatkeun itu dia. Siapa kamu? Kenapa kamu terlambat menyelamatkan aku? Lihat kedua kakiku sudah masuk ke dalam neraka terbakar hangus. Kenapa kau terlambat? Gara-gara kau terlambat menyelamatkan aku. Aku sudah terbakar kakiku oleh neraka. Siapa kamu? Aku adalah ibadah sholatmu. Aku ibadah sholatmu. Aku terlambat menyelamatkan kau karena kau suka terlambat menunaikan aku. So akhir-akhirkan kaulah. Karena aku terlambat menunaikan sholat, maka aku pun terlambat menyelamatkan engkau. Subhanallah. Apa ya? Nah, hadirna Ramadan berkah pikir urang. Kusabab nalika Ramadan tiba, nalika urang laksanakeun ibadah saum dijauhkeun urang tina neraka. Rasulullah SAW meninggalkan di hadis sahih dan kitab Nusatul Mutakin syarah kitab Riyadhus Shalihin Qadasi An-Nawawi. Rasulullah meninggalkan Mamin abdin yasumu yawman fisabilillah. Tidak ada seorang hamba pun yang saum di jalan Allah satu hari saja, illa ba'adallahu bidzalika yaum, melainkan Allah akan menjauhkan dia dengan saumnya satu hari itu sab'ina khalifah minan nar, 70 tahun tina neraka. Aya jalma anu saum di jalan Allah sadinten sapoe, melainkan Allah bakal ngajauhkan eta jalma 70 tahun tina neraka. Alhamdulillah. Cacakan ngan sadinten tah. Omong sebulan. Sebulan sabaraha dinten? 30 dinten. 30 dikali 70. 2100 tahun ulang dijauhkeun tina neraka. Tah ieu berkahna Ramadan. Maka terlepas lamun Rasulullah meninggalkan ke urang, law ya'lamun nasu ma fi Ramadan min al-khairat la yatamannau ayakuna sanatu Ramadan kullaha. Andaikan manusia tahu kebaikan demi kebaikan, keutamaan demi keutamaan yang ada pada bulan Ramadan, niscaya manusia berharap, ya Allah, jadikanlah satu tahun Ramadan semuanya agar kami jauh dari api neraka. Bingah tahu suping Ramadan. Alhamdulillah. Ya Allah, selamatkan berikan abdi balik dari lawabah. Anu kedua, di sasi Ramadan jarak tercipta antawis urang sareng surga caket pisan. Tercipta jarak anu caket antawis urang jeung surga Allah kan di bulan Ramadan. Di bulan dina hadis riwayat Al-Bazzar, Rasulullah SAW meninggalkan Otiyat ummati fi Ramadan khamsan lam yu'tihunna qabli. Umat kaula diberi 5 keutamaan khusus di bulan Ramadan anu teu dibikeun ka umat anu sajengan umat kaula hukum. Kahiji idaja awalul lailatin Rasulullah ila lamun rek datang hiji Ramadan dinten poe pertama Ramadan Allah bakal ningali hamba-hambana. Saha mempersiapkan kedatangan Ramadan dengan baik, nyiapkan kebersihan mana, nyiapkan kesehatan fisik, dahaya ibadah saum supaya sehat, melaksanakan saum biasa bersih sempurna, tarawih biasa teu katinggalan, salat berjamaah di masjid teu katinggalan, umum di masjid Al-Fatih. Ustaz ada, ayo Ustaz Rahmat ngajar kelatih. Terus nyiapkan harta kusabab paham lamun sedekah di bulan Ramadan pahalana luar biasa. Siksa jalma anu nyiapkeun datang na Ramadan ku persiapan anu hade maka Allah baris perhatikeun ka eta jalma. Tah ieu jalma bener nyiapkeun Ramadan teh kahiji persiapan ruhiyah, persiapan iman jeung Islam. Kusabab lamun teu gaduh iman teu gaduh Islam seueur godaan anu teu nyiapkeun kana iman laras. Ya aya budak pedegong hese nepi ka amuk urang padahal bersaulah kada nahan ternyata godaan iman. Maka jalmi anu paham kana keutamaan Ramadan pasti nyambung Ramadan ku persiapan iman jeung Islam. I'adadul ruhiyah, persiapan ruhiyah. Sabab yakin di bulan Ramadan bakal godaan. Kedua, i'adadu ilmi, persiapan ilmu. Kusabab seueur keutamaan anu aya di bulan Ramadan maka urang kada belajar hakikat Ramadan.
hartosna Ramadan, amaliyah di bulan Ramadan, saum Ramadan, sholat taraweh, tilawah Quran, sadayana ta eta priori ilmu. Sakan bulan Ramadan bermanfaat jeung barokah. Kada aya persiapan ilmu. Nu katilu, i'dadul jasadi, persiapan fisik. Urang kedah sehat ke Ramadan supaya biasa saum, biasa taraweh, biasa sholat berjamaah, biasa amal soleh. Amun geuring moal biasa urang ngalaksanakeun ibadah saum sareng sadayana. Harus maka priori persiapan fisik, i'dadul jasadi. Anu kaopat i'dadul mali, persiapan harta. Nah, kita persiapan harta tinggal bae. Iya, aya dina kitab di satu mutakin halaman 212 ya, kitab karangan Imam As-Samarqandi. Namun ya kitab belakangan ditahqiq kepada ulama mutaakhirin. Yang kitab dia seueur hadis-hadis dhaif bahkan munkar. Ieu hadis kepada ditinggalkan hadisna munkar Bapak Ibu. Abdi sedih ningali kehidupan zaman ayeuna umat Islam utamina dina ibadah salat. Nah, bersedih Ustaz ibadah salat sih. Bu, iraha sholat zuhur dilaksanakan. Kapan sholat zuhur dilaksanakan? Aya ada zuhur dikumandangkeun iraha. Biasana disebutkeun tah dengan subuh jam 4 tilu genep, zuhur jam 11.57. Nah, terus zuhur 11.57. Da sholat mah tinggal karena panon subuh nalika fajar sidikah tinggal dari subuh ke baros tinggal. Alhamdulillah tiap subuh ke baros tinggal ke anu fajar ketinggal fajar ke baros sampai sholat. Da sunah lagi sanes jam sakitu dari zaman Rasul aya jam mas. Kedah mulih di bulan kana Quran sunnah dengan ibadah utamina sholat teras. Di baris mani ngatawas aku bojo. Punten Bu, subuh tadi mah abdi teh ka masjid. Najan buka sate acan subuh tapi hoyong ngamalkeun subuh ku ikuti kana sunnah. Ningal kana fajar nalika aya bodas kitu tadi timur di wetan ta eta ciri subuh paratus dongkap. Sampai di baris mah ada. Harus kita pun dan sunnah kitu. Salat lohor, iraha salat lohor sanes jam sakitu sanes. Pami aya ponon poe ngaglicir ka barat ka kulon bayangan urang ka timur sakedik ta eta waktu duhur sok aya tadi di ditu tos duhur tah. Ta eta sunnah teras. Kita kumaha? Tinggal maka kalau pandingakeun ka payun lamun kapolker terus itu tinggal kalangkan urang kapolker eta lotot kana waktos duhur. Jadi ini kan dengan tadi itu mayu keluar kemana pulangnya? Pulang itu namun bayangan pulang kan itu kalau sampai keluar sekedik bayangan kan itu sekedik rasa kita enak terus betul sholat pohon. Sok tinggal, namun terus katingal mau sana. Terus katingal ada aja, ada aja apa? Kapolker. Pamita acan palampoy masih di luhur eta haram kurang sholat. Waktu haram salat tatkala matahari tepat di atas kepala kita. Terus tinggal keluar contoh atas. Oh berarti tersalat Allah. Alhamdulillah. Bapak Ibu, punten sekedap skrip Bapak Ibu serta acara ditutup. Rasulullah SAW meninggalkan man fatara fi shaiban sing saha anu masihan berbuka saum ka jalma anu saum masihan futur. Kang nuju saum mohon. Kang sakedapli magrib ya cai ti abdi aya kolak ti abdi. Cai ngan 500 aku wakaf. Leres? Terus kolak kan 5.000. Modalna 5.500. Leres? Buka atas si akan ku sedekah urang. Alhamdulillah si akan berbuka saum ku sedekah urang kenging pahala saum urang jeung urang kenging pahala saum si akan. Pahala saum si akan teu dikurangan. Kahiji eta kadua, urang kenging pahala memerdekakan budak.
Sabaraha merdekakan budak, Bilal bin Rabah dimerdekakan 200 dinar. Sadinar 2,5 juta. Jadi sabaraha harga memerdekakan Bilal? 500 juta. Ngan seukur kolak 5.000, cai 500, kenging pahala 500 juta. Subhanallah, tadi disebut berkah na Ramadan. Ziyadatul khair wa ziyadatul ajriyah. Bertambahnya kebaikan dan bertambahnya pahala. Kang salat maghrib berjamaah, beres salat maghrib Kang tingali aya rumah makan laksana, aya Ampera, aya warung Tegal, aya warung Padang. Lu mana? Warteg we yuk, karena murah. Lamun ka warteg ditraktir ku urang Kang tuang. Wareg teh si akang. Kumaha Rasulullah? Kana lahu maghfiratan lidunubi. Allah baris ngaampura kana dosa-dosa. Kedua, wasatahu rabbuhu min haudi. Allah bakal masihan cai tina telaga kaula di padang mahsyar. Moal haus nepi ka lebet ka surga. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما